Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Laungan ayeuna urang medar materi novel. Naon sih ari novel teh? Sareng naon wae unsur intrinsik oge wangunna. Yuk urang tinggal sasarengan. Naon sih ari novel teh? Novel asalna tina basa Latin nyaeta novellus, tina kecap novus anu hartina anyar. Naon pangna disebut anyar? Pedah novel teh cenah gelarna anyar di dunya sastra umumna. Wangunna novel nyaeta carita rekaan atawa carita fiksi wangun lancaran atawa prosa, umumna panjang sarta galur caritanana oge ngarancabang, loba tur kompleks. Kukituna bisa midangkeun rupa-rupa palaku atawa tokoh, kajadian, jeung laluasa midangkeun karakter dina unggal palakuna. Novel oge disebut karya sastra sampeuran. Maksudna novel teh kaasup karya sastra modern. Lahirna dina sastra Sunda kira-kira dina abad ka-18 atawa 20 sabada dunya kasusastraan di urang kapangaruhan ku bangsa deungeun saperti Walanda, Inggris, jeung Perancis. Unsur intrinsik novel. Anu kahiji aya tema, ieu kaitanana jeung ide pokok tina eusi caritana. Anu kaduana aya palaku, aya kaitanana oge sareng watek, oge salajengna aya latar, dibagi tilu aya latar tempat, latar waktu, jeung suasana anu kagambar. Anu kalimana galur carita. Nah, sami galur carita oge dibagi tilu, aya galur carita merele atanapi galur carita maju. Teras oge aya galur carita mundur, sareng oge aya istilahna bobok tengah. Anu kagenep aya amanat, ieu aya kaitanna sareng pesen anu rek ditepikeun ku nu nulis ka nu maca, oge anu pamungkas aya puseur sawangan. Wangun novel aya tilu, novel barudak, novel rumaja, sareng novel dewasa. Di dieu aya sababaraha conto novelna, di antawisna nu kahiji aya novel barudak Bentang Hariring karyana Dian Hendrayana, novel rumaja aya Rini karangan Yosep Iskandar, oge novel dewasana aya novel Lain Eta karangan Moh Amri. Rupina mung sakitu laungan ayeuna ngeunaan materi novel hapunten anu kasuhun, boh bilih aya anu kirang atanapi sumangga bade komen tiasa di kolom komentar. Hatur nuhun paratosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.